konek-konek da loading nu maraha tarahlil ari nu hirup nyarekel HP we tiktokan mata kaya nama kebanyakan ibu-ibu teh HP elit ari ngaji sulit betul ilmu tiktok mah arapal ilmu tajwid gagal aya nama atuh da rek teu nurutan kumaha anak incu da inungna ge sarua miheulaan tiktokan kapungkur ge zaman abdi tahun 80 ibu aya tiktok ngan beda aya nama tiktok teh di jogedan kapungkur mah tiktok teh di lebuan atuh biasa we meni molot Bu araya lamun ibu nuju Ramadan sok kalaos lapar haus dahaga lapar dahaga halab-hab karasa margi puasa hawa panas kacida ningali cucunguk mapah siga kormati Mekah eta keur puasa mah kitu ningali panggero piring jiga kue odading jauhkan kami dari ninyu sarimi pokoknya mah selama itu harus kuat iman 1 bulan full ibu duka 28 dinten duka 30 harinya urang teh di hari-hari akan merasakan premium makan dan bertalit perut rasa melilit tak awas tapi ketika menjelang malam harinya tetap kita harus menggunakan kualitas pertamak apa itu pertamak pertaubatan yang maksimal syik Allahumma sholli wa sallim wa barik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam saya doakan ibu-ibu semoga awet muda. Yang tidak menjawab salam saya doakan mudah-mudahan ibu-ibu salakina sing menangkeun mamah muda. Amin teu eta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ngawaler salamna ridho, ikhlas, sadar, teu kapaksa. Haji Sulam di imah Ceu Isah nu ngajawab salam sing laleungit kasusah. Aya ragaji di imah Ceu Iroh nu keur ngaraji sing tariasa arangkat haji jeung umroh. Ibu-ibu luar biasa aminnya kenceng banget, keras semangat jigana eta teh balas hoyong ka Mekah. Teu cukup ku amin. Amin tarik daftar encan.
Berarti solusi terakhir dan yang utama ibu koyong tiasa dogi ka Mekah ker awewe mah hiji syaratna kudu aya dukungan ti salaki. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Iya petugas, iya mana? Biar agak ditutup ehona. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tutup ehona. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan la khaira fi katsirin min najwahum ila man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas Pamay yaf'al dalika ibtigha amradatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Al-ayya sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu 'ala dalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Ditingali-tingali ku abdi ieu jamaah istri tiung na teh rupi-rupi, bajuna rupa-rupa jigana sesuai jeung majlis taklimna. Tapi silakan di hari ini, jam ini, detik ini tampilan ibu, tiung ibu rupa-rupa, acuk ibu rupi-rupi, tapi titip hati ibu dalam pikiran ibu entong tepikeun ka boga panyakit paru-paru kabita ku baju batur nu rupa-rupa jeung tiung batur nu rupi-rupi. Sarupikeun hate, sarupikeun pikiran, sarupikeun akidah, sarupikeun tujuan. Yuk ibu ayeuna melangkah dengan sandaran kalimat thayyibah la ilaha illallah. Bisi ibu ayeuna ku Allah nuju ngaos, bisi bapak ayeuna ku Allah nuju ngaji, dicabut nyawa, dilepaskeun ayeuna tina raga, dan ngaran hidup di alam dunia tidak akan selamanya. Tong boro-boro nu geus kolot orok beureum oge geus waktuna maot mah dimaotkeun ku Allah, komo geus nini kieu. Sadayana ajal akan datang, sadayana ajal akan tiba. Ketika orang ayeuna keur ngaji luar biasa, mun sarupi hati, mun sarupa tujuan, sarupa akidah, hanya ku kalimah la ilaha illallah dilepaskeun nyawa ku Allah. Maca kalimah eta ayeuna ibu keur ngaos maot husnul khotimah. Teu kenging wa ka amin da sakaratna ge acan. Insya yuk bacakan kalimah la ilaha illallah sareng sadayana la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha semangat la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la mawjuda illallah
la ma'budu illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna wa hasil maqasid. Angkat tanganna sabab ya doa. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana ya rabbi bil Haruman maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya sholli lim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil Semangat membaca sholawat biar kita diberi syafaat. Anda waghfir ya wasi'alka. Tos ibu-ibu sadayana tanpa ditemenin ku abdi moal disarengan jamaah wungkul ya roh ajib tutup eho na efek na tong dianggo waghfir lana ma amin amin sadana siap keula aminan. Ieu sadaya jamaah ulah waka da encan doa. Ieu sadaya jamaah doa namugi diijabah, mugi ku Allah ditambih barokah, ibadahna istiqomah. Ya Rabbi bil Mustafa cek putra namugi solehkeun rumah tangga na harmoniskeun rizki na mugi jembarkeun milikna mugi agengkeun ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Lanjut kahanapkeun panangahna sabab ieu sanes doa dina lebu mangih kacang polong meuli padi ti pasir kirisik ibu-ibu meniting parelong ningali abdi mirip Dewi ya Rabbi sholawat sidana waghfir ya wasi'al
mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek wae komo bari kalah tibra awas digonol kelong ya Rabbi bil. Yang penting sholawat, semangat, Allah akan memberikan rahmat. Wa ghafir lana ma madha salawe 20 aya injuk dina meja awewe zaman raresep nganjuk tara bebeja ya Rob. Mamadha karom ya Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bahagia dengan sholawat ibu akan Allah memberikan rahmat. Bahagia ibu dengan membaca sholawat Nabi akan memberikan syafaat. Bahagia membaca sholawat si ibu ginu dipayun hahaha tayo teh ngahaha teh keur nutupan masalah. Seri sote ayeuna pedah ngariung keur ngaji terang da di imah nama ibu teh lobahu hulang-hulang ibu ada jijikana huta. Awas hati-hati jamaah ibu-ibu kaum wanita ketika ibu berangkat ke pengajian nyanak hutang hati-hati bisi di jalan engke pepenak sareng nunanya iya puhun pusing leungit galau ilang barokah ngaji matak teu aya deui obat galau ngaji obat bingung para rusing cara rape raruwet salaki leungit teangan salaki leungit dipangajikeun diasinkeun salaki hirup kene diasinkeun punten ibunya da tos setengah tilu atuh da punten bunda Bu Haji Ina ketua majelis taklim upami ngaos tosonten abdi mah sok rada teu pararuguh mataka aya nama kumaha lempengna huntu we nya uhun wios nu penting mah jadi doa ti sadayana duit euy tuh grup itu suudon tah goreng sangka tah. Mohon maaf ibu saya mengingatkan demi Allah abdi ka dieu ka Majlis Al Firdaus di bawah naungan pimpinan Ibu Hajah Ina oge ieu bersama Al Hijrah Peduli di bawah pimpinan Pak Ustad Imam abdi ka dieu teu maksud rek neangan duit abdi teu leungit duit ngan abdi mah sugan jeung sugan itu mah hanya harapan dan keinginan abdi wangsul ti dieu teh jadi namah-namah dulur duit we deui duit dulur tangke barokah seueur dulur barokah seueur wargi abdi wangsul ti dieu kembali lagi ke tempat asal ka lembur abdi moal hese narima amal kasaean ages mah bener ah ya mah parah jamaah kudu dirarukiah. Sama-sama kita bacakan syukur kepada Allah di hari ini siang hari menjelang sore jadi da ieu teh disebut selamat siang da geus rek burit nyebut selamat sore da beurang keneh syukuran ka Allah ibu urang ti bumi ka dieu tos angkat punten ibu teh ka dieu teh ridho teu abdi ningali aya elep berarti ibu teh rombongan eta ibu nu rombongan ka dieu ku Bunda Ina ku ketua majelis taklim ku Pak Ustad Imam diongkosan teu
karugi-rugi atuh. Ibu kadia nu naik motor punten ku panitia kudu ngayakeun ieu acara di bensinan teu. Ibu anu marapah da abdi mah cenah caket kantun ngalengkah di buruhan teu. Ari eta naon keresek. Ieu teu syukur kana nikmat ieu ya. Puhun dayu mah aya keneh nu paling dia mah kantun cangkangna wungkul. Berarti sebagian aya grup ibu-ibu ahli barang dahar wungkul. Da tos dimaklum dimanapun ibu-ibu upami ngaos biasa di mana-mana ge kitu nu penting daek hadir kana pangaosan ih dahar cenah parah sih ibu ieu mah parah. Awas hati-hati jalmi nu angkat ngaji tong hoyong di buruhan ku panitia. Ibu nu rombongan tong hoyong di ongkosan. Kita harus sadar diri Bu. Ketika aya kesempatan nu ngayakeun pangaosan semangat ibu berbondong-bondong berangkat ke pengajian sabab satu langkah kaki ayunan tangan komo ibu berkorban harta materi init ngaji dosa ku Allah dihampura itu hadiah yang luar biasa. Alhamdulillah. Mangkaning da gareulis kieu ge dosa mah loba. Puhun pasti. Bahkan anu pangpayuna mah pangageungna. Kunaon istri ageng dosa, kenapa wanita gede dosa di antara panggede-gedena dosa awewe sabab awewe sok gede hilap aja sanes hitut. Naon sih? Astagfirullahaladzim. Di mana-mana nu ngaran istrinya aneh Bu, unggal abdi dina pangaosan nu ngaran istri nu ngaran awewe mun ngajawab salah teh sok ngagebugan tonggong batur kunaon nya. Padahal ieu nu salah tatangga nu jadi korban suntrungkeun digebug gerak. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Sadayana syukuran ka Allah kita berangkat ke pengajian sudah termasuk manusia yang dipilih oleh Allah. Bacakan kalimat hamdalah alhamdulillah sing kompak alhamdulillah. Salawat salam kajongjonan orang tercinta Nabi termulia siapa dia wahwa laisa Gabriel Batistuta pi baladi Argentina min Liga Italia wa Liga Eropa wahwa laisa Hidostatu Nakata pi baladi Hiroshima wahwa laisa Tukul Arwana pi bukan empat mata wahwa laisa Uut Permatasari wa Inul Daratista wabung Haji Roma Irama yang tetap bergaya di masikal dangdut berdansa. Lakin kana habibi wa habibana wa nabiyana wa rasulana wa karimina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sholawat salam dugi ke keluargana, ke para sahabatna, tabiin tabiatna, sampailah kepada kita menjadi umat yang hadir pada malam ini, yang hadir pada hari ini, yang hadir pada siang ini. Mudah-mudahan ibu nu janten umat Nabi urang sadaya jaga di syafaatan ku Kangjeng Nabi, amin ya robbal. Hatur nuhun terlebih ka protokol MC ieu TTMC tak ieu sangat berjasa da abdi mesin tepikeun ka subuh ge di dieu di luar can disangakeun ku MC memual. Terima kasih TTMC. Master of Ceremony protokol nu dipihormat Bunda Hajah Ina Hasanah. Janten Ari Hasanah itu baik meskipun tidak baik oke baik we. Alhamdulillah hatur nuhun Teh Haji biasa pada nyebat Teh Haji we moal bunda lah. Hatur nuhun Teh Haji Ina Hasanah nu parantos tiasa ngangkir berkah panginten Al-Hijrah Peduli nu disesepuan ku Pak Ustad Imam Abdur Rohim. Anu iya Pak Ustad teh Masya Allah janggot kumis tah ibu nu gaduh caroge kedah sapertos Pak Ustad Imam kumis tipis janggot rapih tingali Pak Ustad mah cacak dinu nemrak bala komo dinu nyumput.
leuwih ti bala. Wajah Pak Ustad mah pinuh ku bubuluan. Aya bulu halus, aya bulu godeg, aya bulu janggot, aya bulu kumis. Sae kedah kieu upami caroge ibu gaduh kumis kedah sapertos Pak Ustad rapih. Janten ibu pan pas sunatan dina salira teh hiji ngeuretan kuku jangan dibiarkan tepikeun ka pararanyang, rapihkeun. Dua sunat ngarapihkeun kumis sapertos Pak Ustad. Jadi tolong ibu-ibu salakina nu boga kumis ulah diantep ngamai jiga sasak leho. Juga jembatan leho ngadiu. Lamun meuli channel teh ama ka tukang channel. Eueuh bukuran cenah channel teh pugu nyangsang dina kumis bukurna. Tilu pas sunatan dina salira ibu meresihan naon ieu? Bulu atau meresihan kelek mah meureun kelekna. Meresihan bulu ketiak, bulu kelek sunat dibersihkeun. Opat sunat meresihan bulu sayang odeng. Mun dipameget dikerok, mun di istri didudut dibenyeng. Cobian ku ibu. Enjing pada Ramadan kedah bebersih heula. Bubuluan teh piceunan. Eta bulu sayang odeng teh cabut. Hoyong tereh diduruk ibu. Hangit-hangit. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut ibu, lanjut. Doakan ibu, pokoknya guru ngaji, qoriah, ustad, ustadah, mubalig, mubaligoh, khusus kanggo teh haji ina, Pak Ustad Imam, ustad teh sing sarehat paranjang yuswana. Upami Pak Ustad wafat aslina, AA ieu moal ngatiasa ngagantian janten Pak Ustad Imam, sabab AA mah bukan ustad. Tukang kamera, tukang sound, maot Pak Ustad tidak akan mampu menggantikan sosok Ustad, sosok Kiai. Bu RT nu jadi RT maot Kiai mal bisaeun jadi ibu Kiai. Tapi lamun RT maot dipayun Kiai bisaeun jadi RT. RW maot dipayun siap Kiai jadi RW. Tukang son maut dipayun siap Kiai mamangul salon. Itulah kelebihan Kiai. Makan lamun bisa manawar ka Gusti Allah wios nu maot teh tukang son we heula. Badan ibu heula mangga. Kiai mah jangan dulu. Urang teh ibu bodoh kene ku ilmu agama. Sedangkan ku Allah di alam dunia urang teh dituntut kudu ibadah, salatna, puasana, hajina, umrohna, zakatna itu kedah disarengan ku ilmu. Mun ibu ayeuna ibadah teh jeung ilmuna mardudatun la tuqbalu ku Allah ditolak teu ditarima. Naudzubillahi min. Makana ibu punten di lemur ibu sok aya pangaosan rutinan. Sok angkat kana pangaosan rutinan. Osok marhabaan sok aya, solawatan, yasinan, tahlilan. Mun aya nu maraot sok tarahlil, nya ulah nu maraot. Maknya nu maraot tarahlil. Gusti, jawab panghareupna. Tita tadi tete konek-konek da loading. Nu maraot tarahlil ari nu hirup nyarekel HP we tiktokan mata kaya nama kebanyakan ibu-ibu teh HP elit ari ngaji sulit. Betul, ilmu tiktok mah arapal, ilmu tajwid gagal. Aya nama atuh da rek teu nurutan kumaha anak incu da inungna ge sarua miheulaan tiktokan. Kapungkur ge zaman abdi tahun 80 ibu aya TikTok ngan beda aya nama TikTok teh di jogedan, kapungkur mah TikTok teh di lebuan. Atuh biasa we meuni molotot. Meuni nyarekan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu yang di belakang beda jeung nu di depan kunaon nu di pengker mah jiga nu keur laloba pikirannya. Jiga narek mikiran isuk sapoe di mungahan meureun. Atawa mikiran Mang Aang gitu. Sapertos nama nuju mikiran Mang Aang, Aang suran.
Di antara jamaah ya teh mungkin 60% nuju jaratuh cinta, tapi seuseur nama nuju jaratuh tempo. Lanjut ibu lanjut. Sadayana jamaah nu hadir sakedap deui kirang langkung 2 hari deui nya. Bade mayunan sasi premium, pre makan dan minum. Oh. Oh, ari ibu teh orang Sunda, orang Jawa. Upami Sunda nging Nah, pan Sunda jeung Jawa huruf beda identik bahasa. Sunda kana a, Jawa kana. Mun di Sunda aa, di Jawa abdi asli orang Sunda namina aa. Kamari mah ceramah ka Jawa ka Brebes jadi kompak. Mun di Sunda tata berarti di Jawa mah tato. Mun di Sunda nana, di Jawa mah awas nu teu ngajawab nyeri huntu. Mun di Sunda mangga calik berarti di Jawa mah monggo linggih. Maknya katamu monggo colok. Astagfirullahaladzim. Si ibu ieu mah kedah diruqyah. Ibu pira ku ibu teh engke teh torojol tamu ka bumi ibu. Assalamualaikum cek tamu teh, ibu teh ngwaler, waalaikumsalam monggo colok mah nya kitu. Parah. Bade mayunan 2 dinten deui bulan premium. Pre makan. Oh, tulis yang bawaeun ka bumi. Engke teh bisi cek salah kita menang naon ti Alfirdaus premium geus we kitu. Bade mayunan ibu di hari-hari sebulan full pretalit perut rasa melilit. Oh. Eta deui. Naon cek diketik. 1 bulan full ibu duka 28 dinten duka 30 harinya. Urang teh di hari-hari akan merasakan premium pre makan dan bertalit perut rasa melilit. Tak awas tapi ketika menjelang malam harinya tetap kita harus menggunakan kualitas pertamak. Apa itu pertamak? Pertaubatan yang maksimal. Syik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bu Araya, lamun ibu nuju Ramadan sok kalaos lapar, haus, dahaga, lapar dahaga, halab-hab karasa, margi puasa, hawa panas kacida, ningali cucunguk mapah, siga kormati Mekah. Eta keur puasa mah kitu. Ningali panggero piring jiga kue odading. Jauhkan kami dari ninyu sarimi. Pokoknya mah selama itu harus kuat iman. Di puasa pasti banyak uji, banyak coba, banyak rintang. Selama kita hidup di alam dunia pasti Allah memberikan ujian, cobaan, godaan, rintangan, tantangan. Komo lalaki masuk loba papangi jeung ranjau kehidupan. Jijikarana. Parah da ieu tiung ieu tilu ieu. Aya ieu ibu-ibu di dieu randa aya. Aya randa aya. Hidup randa. Wios tong era jadi randa. Randa ge nu penting ngeureuh ibadah. Ngeureuh ngaji di mana aya randa ngeunah. Mun ngeunah ge laku. Puguh matak jadi randa ge bau. Datang bujeng-bujeng ibu Pak Ustad Imam oge sami dijieuna mah tinu barokah ibu.
Eta ka ustad nyebut bau kawalat. Geus moal bener jeung jemaah kieu mah da. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Makana punten ibu, ketika orang merasakan perek makan dan minum, perut rasa melilit, tapi di malam harinya kita pertaubatan, dimaksimalkan pratamak, insya Allah di akhir bulan Ramadan Allah akan memberikan hadiah kepada ibu dan bapak. Apa hadiahnya? Bensin akan dipertemukan dengan bensin. Apa itu bensin? Benar, surga itu indah. Ibu hoyong ke surga? Sok hoyong teu terang jalana. Moal nepi atuh. Abdi ge ka dieu ibu hoyong dugi ka Al Firdaus da teu terang di Pasian Sherlock ku Bunda Herli sareng Bunda Ina da teu uninga nu man oh ternyata langsung akurat Sherlockna. Ta ibu ge lamun hoyong ka surga Sherlockeun dina HP jalan kasur. Abdi ti Pangandaran teu langsung anjau ka dieu, ngalangkungan Tasik, ngalangkungan Malangbong, ngalangkungan Cibatu da belok da macet. Jadi we ka dieu ka leuwih goong ibu macet. Nah, jadi teu langsung ka dieu, ibu ge lamun hoyong ka surga peryogi proses heula. Ku abdi bade diwartosan jalan ka surga kieu bantuan. Ka mana mah eceu jalan sanes kitu. Kamana mah eceu jalan ka Jogja ka deui ka dieu mah kapalih wetan. Kamana mah ibu jalan ka surga bantuan. Tadi lain ka dieu mah ala eceu ka pangah kurang tarik kapanga ngosan tuluk tuk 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 resep si ibu yang mau jereng abdi mah temi warang nyebut jereng henteu abdi mah atosnya tuluk tuk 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 sakitu atos ngan jigana getek meureun ieu mah nguping tuluk tuk teh nyebut sabab setelan tuluk tuk eueuh deui iwati. Makanya di situ ada tuluk-tuk, di sana ada urang judulan ngaji ayeuna judulna tuluk-tuk. Wes gitu. Awios ibu da urang mah bahagia, da urang teh rumaos diciptakeun ku Allah, nu aya mah kedah syukuran, urang aya di negara Republik Indonesia. Bari urang teh geus merdek. Nu penting ibu sing tiasa ngajaga 17 rakaat. Lain aku. Astagfirullahaladzim. Beki parah ieu mah 17 Agustus nah apa ya ibu jigana si teteh ieu mah yeuh lamun adan lohor tuluy kalapang adan asar tuluy ngahormat eta mah 17 Agustus nah parah ti mimiti nu hareup ka tukang ka tengah geus ieu mah kudu diinfus ieu mah yeuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Bu, tos ibu uwih ngaos kumpulkan aset menuju surga. Bu, ibu, meme saum sebelum datang tibanya bulan Ramadan, buang dulu sifat penyakit AIDS. Naon ari AIDS bu penyakit mematikan, tapi bukan penyakit kelamin. AIDS AIDS, AIDS, AIDS. Jadi naon akna angkuh. Sebelum Ramadan hati ibu bersihkan, ruh ibu bersihkan tina sifat angkuh. Ari angkuh teh naon? Som gelis tong asa aing gelis. Ok teteh. Nu tadi nyebut 17 Agustus. Cantik da ngora keneh. Jangan sombong dengan kecantikan. Itu semua titipan. Digeliskeun ku saha? Ku Allah. Dibututkeun ku Allah. Dipewatkeun ku Allah. Digayakeun ku Allah. Tapi nanti tunggu teteh 60 tahun yang akan datang. Tapakur diri.
mual beda sareng emak ieu. Emak ieu kapukur jiga teteh. Teteh ayeuna berarti bakal jiga emak. Jangan ada yang mesti kita sombongkan. Kadang jelema gaduh pangkat sombong dengan pangkatnya. Kena-kena pangkat jabatan palang hiji palang dua, urang mah syukuri nu aya cukup palangkakan. Sombong dengan titelnya sarjana S1 S2, kita mah cukup dengan harga 5.000 beli esteller saja. Sombong dengan jabatan bintang hiji bintang dua, urang mah cukup bintang 7 puir 16 obat sakit kepala. Bu, kenapa orang bahagia padahal dengan harta tidak ada, sengsara kelihatannya? Kenapa bahagia? Karena banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu. Nu matak nyengsarakeun mah nu teu loba syukur. Bu, kabita ku milik batur, tingali maka sahanapeun. Iri tamatak nu kadua, akna angkuh, ikna iri, ulah sok panasan. Batur meuli kulkas ibu nu muriang. Tatangga meuli motor enek ece nu meuli paramek. Diinfus ke rumah sakit Garut itu tuh naon teh dokter selamat, ternyata pamajikan teh muriang wae teu cager-cager geus frustasi dibawa balik deui ka imah ku salakina dikerok tongongna bisi asup angin, ternyata muncul motor enek tatangga. Si goreng gerihna teh mikiran motor tatangga, mikiran kulkas tatangga. Syukuri apa ada. Awas ibu tingali Siti Khadijah, sombong tidak kaya, wah pangkaya nak Siti Khadijah, janda sakota Mekah pang beungharna Siti Khadijah, tapi wattawadu Siti Khadijah rendah hati, henteu sombong, habis hartanya, habis dunianya dikorbankan untuk membela agama. Makana kesempatan pamit tadi Pak Ustadz Imam bari papatungan bari teu kudu ayeuna sok saha nu bade ngiringan, ibu teu gaduh artos jual kongkorong. Ibu nu teu gaduh acis ical perhiasan, simpen menuju surga. Da ayeuna lamun ibu maot enjing bade kumaha eta nasib geulang ibu nu ayeuna dianggo. Leuheung lamun ku budak palebah ku salaki dipake kawin deui. Mending kene simpen ti ayeuna, simpen asetkeun, aset jangka surga kumaha sodaqoh. Makana lamun ibu wafat, ece maot, emak teteh maot, ulah nganggap teteh ngora keneh moal maot. Kata siapa? Nu kolot maot, nu ngora oge ngilu, ngilu ngagoto. Semuanya ngilu maot. Apabila anak manusia telah pergi ke alam baka, tutup sudah semua amalnya kecuali hanya 3 perkara. Yang pertama sodakoh. Sodakoh, jangan sombong dengan harta, semua titipan. Punten ibu-ibu nu beunghar, tatangga ibu anu seueur hartana, maotna dicanak mobilna, dicanak teu. Sugan putra na aya nu gaduh mobil Alphard, indungna maot dianterkeun teu kana mobil Alphardna. Anger we kana keranda, pasa, kendaraan yang paling serem. Saking serem-seremna pasaran eueuh daek anu naraekna, kecuali anu maot. Bu, ibu, kesempatan ti ayeuna urang maot moal bisa balik di ke alam dunia. Ibu tos aya di alam kubur, ibu dikubur sorangan poek henteu. Tuh terangeun nu geus ngalaman mah. Berarti teh ririwa. Wilujeng siang kaririwa ririwa. Abdi mah teu ngajawab poek, teu ngajawab ayeuna caang, da teu apal. Nyebut poek bisi caang, nyebut caang bisi poek, tapi meuni yakin ieu mah poek. Berarti tos ngalaman. Ieu teh nuju hirup kadua kalina ayeuna teh. Mangga ibu engke uih deui ka astana. Nu nyaangan amal nu muekan dosa, mana nu nyaangan amal hiji sodak. Sok bu, mata abdi mah aslina lain teu hayang jiga batur gaduh kongkorong panjang. Lain teu boga duit,
duit memaksakan kaduga meuli ayeuna ge bakal menang ti dia. Ngan abdi ngemut 2 kali asli Bu demi Allah salaki abdi teh umurna ngora batan abdi. Mata tadi sahur cara oge Umi nanti mah kalau pulang ti Al Firdaus sekalian mampir ke toko emas naon beulikeun kana kongkorong. Teu hayang. Salaki urang ngora kene sieun maot urang pangeulana. Rek kumaha nasib kongkorong ladang ti Al Firdaus. Kakarek 5 poe geletuk modar. Salaki bahagia mangi kongkorong anyar. Tuluy kawin deui. Mas kawina kongkorong urang ledang ti Al Firdaus. Coba awewe nu dikawin ku salaki teh si Besti ah. Hei amit-amit. Ah, da apal abdi mah beda wajah, beda kicep. Ibu-ibu di dieu aya grup anu sok sarnam tah. Ah, unggal poe minggu ibu senam tuluy ngabaso jeung si Besti. Ek senam teh disamper ku si Besti. Eta teh ibu maot ti heula salaki ti kawin deui ka si Besti nu nyamper senam. Mas kawina geulang ece. Ih, pertemanan yang menyakitkan. Rungkat. Bu, ya makan apunten Bu, hidup itu beda-beda. Keayaan, profesi, potensi, kabisa, kaboga, jemaah teu akur barareda. Leres teu Bu? Ibu hoyong bahagia, seueur syukur ka Allah. Ulah ningali ka saluhureun, tingali mah ka mana? Kasanapeun da teu ngajamin Bu, nu loba dunia hidup bahagia. Sabab ad-dunya mahalun lil balwa, dunia mah lain tempat bahagia, tempat capek. Dibere duit loba urang anger capek hate, sieun leungit. Dibere mobil bus balatak, capek hate, nu ieu can datang, nu itu can datang, sieun cilaka, sieun tabrakan. Ah, pikiran teh ka mana-mana. Lain tempat bahagia, tempat capek, tempat riweuh. Ibu ayeuna ulah sok gaduh pikiran, si eta mah imahna di tingkat meureun bahagia, hirupna kata siapa? Di abdi ge aya tatangga, teu kurang-kurang emasna loba tapi begang awakna. Padahal mah unggal poe daharna ge di rumah makan ampera, deungeun sanguna ge jeung lauk nila. Caina ge aqua gelasna Pisensa. Tiungna ge merekna Joya El Jata jeung gelombang cinta. Sarena ge dina kasur busa nu merekna Alga. Geuning kunaon begang awakna si horeng batin hatena kasiksa rumah tanggana teu bahagia da salakina kagoda ku awewe SMA. Ah! Ripuh. Sok ibu hayang boga emas teu jadi jaminan loba emas bahagia. Ku salaki ibu unggal poe dipangmeurikeun emas tapi salaki selingkuh jeung Ci Imas moal bahagia. Ibu HP iPhone ari suami selingkuh jeung cepopon tidak bahagia. Mending kene tepertos mahaji, tos nini, tos aki, sanajan nginum ci enteh bari nu kamari, tapi kalau suami tidak pindah ke lain hati aku mah happy. Syukuri apa yang hidup adalah anugerah ibu hidup teh matak alhamdulillah. Asalaki mere bekel ayeuna bade ngaos 5.000 alhamdulillah. Saroge masihan apakah batur mamunggahan teh di bawah healing. Ibu mah ada teh shopping teu naon ngan ukur gaduh aci 10.000 alhamdulillah. Salaki teu balik-balik jauh usahana 3 bulan bacakeun inna atoina kal kausar. Hi, awewe teu areling. Salaki buburu innalillahi aja. Ada ibu entong sombong ku geulis, entong sombong ku harta, entong sombong ku pangkat jeung jabatan itu titip. Aya nu beunghar sombong aya. Oh, aya nu beunghar koret. Aya nu miskin tapi loba omong. Ah, sok setil. Panasan, cenah si eta mah beunghar ge kadong dora koret cenah. Deh, si eta mah beunghar ge kadong dora sombong ari ece teu ngemut. Nya miskin nya loba omong, init kana pangajian udunan teu milu ari snack hayang 2. Da sok aya nu kitu teh aya. Aya tuh jalmina ge di tukang dilipen ce.
mah teu ningali kana geulis, Allah mah teu ningali kana kasep, teu ningali kana pangkat jabatan, Allah ningali kana hate jeung amal perbu. Tong sok suudon ka batur, ka Allah ge tong sok suudon saya sangki ka Allah. Ieu mah gaul di beda-beda. Cara tong deketan si eta mah leungeun lagi make tato jelema baong. Ah beuting lain tato eta teh beuting hapur urut ka bentar gelap euceu. Sanes gelisna sanes kasepna ajena manusa mungguhing Allahna nanging manahna budi pekertina rengkak polahna nasadi dintena ya Rasulullah salamun ya Rafi'asa Atfatayaji ya uhailal judi wal karomi jalma korete meregehe harese mere hayangna embung sedekah ku sababnya mening dan imah jeung desa geus maot sawah dibawa nu bakal dibawa hiji sodakoh jari. Iya, ibu di bumi rumah tangga betah, sakinah, mawaddah, warohmah. Kenapa? Karena suami soleh, bojo soleh. Itu resep gaduh salaki soleh, jujur, tanggung, gede perha, syukuran ibu ka Allahnya. Mun gaduh saroge nu gede kanyaah. Bedol. Parah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu, hei ibu, halo, araya, ke, ari itu ditongoh kasus naon naroong juga di sel tahanan. Kyo, we geura. Ibu kena solehah, ami barok, rumah tangga saki. Ya bu, ayeuna uwi ngaos dugi ka buminya, caroge aya. Ibu gaduh salaki, titip, komo bade bulan suci. Salaki teh ku ibu kudu loba dicintai sepenuh hati. Dicium cenah. Dicium mah lecet atuh ya. Da punten bu ayeuna mah ku ekonomi tak bahagia rumah tangga teh. Padahal punten bu, ayeuna rumah tangga bahagia bukan karena harta, lain di logam mulia tapi di akhlak anu mulia. Bu, ibu, tenang hati bukan ada di materi tapi orang berbagi rezeki tenang hati. Banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu. Uwi salaki ti kebon uwit salaki sawah komo urang Garut mah nya tu urang Cikajang mah pan sok ngalah kentang geuning nya seueur sayureun. Ta ibu teh uwi salaki ti mana teh uih usaha nganapakahan ibu anak ibu teh ulah jamedud lamun salaki teh bebenangan jamotrot baketut surungat sorongot perungas porongos ulah kitu komo ayeuna uih ngawas ibu hareupeun salaki teh urang teh sing daek ngadang danan diri ladang ngaji ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangkak nah jijik ngadangkak parah kalau ngadangkak cenah. Ibu sok ibu engke datang ka imah nalawang panto tuluy kieu cek salaki teh pamajikan jadi edan lain ato kala siunun cek salaki teh bedul itu aya bakakak hidung cenah nya hidungnya tutung deh tingali Siti Khadijah punten bu upami Rasul uih ti panyabaan uih ngabela agama perang di medan perang berjuang Siti Khadijah menyambut Kangjeng Nabi kumaha assalamualaikum ya Rasulullah ibu sok kitu kacaroge salaki ibu tukang macul engke teh uih macul teh salaki teh datang ka bumi teh assalamualaikum ya tukang macul sambut ku sholawat ibu teh marhaban
salaki ringkang-ringkang datang cek ibu teh marhaban marhaban ya nurul aini gitu lain marhaban ari marhaban maka hayam marhaban ai kasalaki mah marhaban gitu ai kahayam maraban hayam kuhuut maraban bebek kututut maraban embe kujukut maraban ibu kukanya eta geus kadinya deui ya mah ibu mah rajeun sae kacaroge lamun saloge kena keur loba nying kitu nu kitu mah awewe ada uang abang tidak ada uang abang berarti bahagia nak karena ada uang saja wungkul husnudon ka Allah saya sangki ka Allah ibu teh ku Allah ketika dibere teu mang dibere panyakit ku Allah ya Allah ulah aral Gusti abi teh ngan haye we geuringan ulah kitu ketika ibu sadar Allah anu janten sandaran la ilaha illallah saya sangki ka Allah ketika ibu dipasihan panyakit ku Allah fahuwa yasfi Allah bakal ngadamangkeun jadi ka Allah mah tong sok 50-50 bu cek ibu teh asa kieu wae hirup teh sangsara wae disangsarakeun ku Allah tah mun ibu kieu mah yakin alhamdulillah urang teh bakal bahagia dibahagiakeun ku Allah sing saya sangki ka Allah ketika ibu teu boga teman di jauhan ku dulur eueuh besti merasa sepi tidak ada saudara merasa hampa innallaha la tahzan innallaha ma'ana Allah nu nyarengan ka urang lamun ibu teh keur sagala teu aya sagala teu cukup harta teu aya ekonomi sempit yakin ka Allah husnudon ka Allah wa wajadaka ailang fa agna ku Allah bakal dicukupi ku Allah bakal dibahagiakeun mun ibu ayeuna ya Allah geuning hirup teh bingung jeung bingung nu teu mangitung tung sanggakeun ka Allah husnudon ka Allah wa wajadaka dollang fahada Allah bakal nuduhkeun masihan petunjuk ka urang mata ka Allah masing husnu sae sangki sok pantes ibu teh da betah rumah tangga teh boga pakaian weuteuh dahar seubeuh imah pageuh pamajikan carang reuneuh kolor teu boleh basa unggal peuting ngeureuyeuh ai teh loba teh syukur mah ka Allah sandian sagala bage anger we teu narima rarasaan teh hate capek jantung kusut awak begang panon celong pikiran sulit dientrep ku bingung diprovokasi ku khawatir pikiran sumpeg sirah balideg irung mepeg ceuli budeg lengkah gejeun awak geyebed basa ruseb anak geringan kabeh nu gede TBC nu cikal amanel nu leutik cacingeun nu bungsu bisu nu awe conge ripuh digancangkeun da mih tareh tamat ece da dililai lagi anger da amplop mah geus dirapet atuh da Allahumma sholli wa sallim wa barik. Oh, ibu uih di sawah, uih di kantor, salaki sambut dengan hati yang senang. Lamun salaki datang, papagkeun tepi kalawang, butuh hate anu tenang, dibarengan ku senyuman osok tara. Teras udaran acukna teras susutan kesangna dihihidan salirana taros naon kahoyongna osok tara akang bade ngaleut heula akang bade kajamban heula akang bade tuang heula akang bade ka kamar heula osok tara sami abdi ge tara salaki soleh, istri solehah menjelang bulan suci Ramadan. Awas ibu, picenan sifat aiz yang mematikan hati. Apa aid? Ana angkuh, ina iri, dekna dengki, esna serakah. Awas, yakin ibu, lamun urang terus bersandar kepada Allah, kalimah la ilaha illallah, bersyukur tetap membacakan alhamdulillah. Hirup mual sombong, hirup mual angkuh, hirup mual panasan kubatur, mual aya sifat dengki kabatur. Mudah-mudahan orang dikumpulkan ku panitia sadayana syariatna hakikatna ku Allah subhanahu wa ta'ala. Urang sing dikumpulkan ku Allah jaga dugikeun ka surga. Yuswa urang sing didugikeun kana sasih Ramadan yang akan datang. Sing barokah kamari Rajab, Sya'ban, ayeuna menjelang Ramadan jaga 17 rakaat, jangan menjaga 17 Agustusan. Janganlah engkau tinggalkan, sebab itu adalah kewajiban. Lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2.
Terima kasih hatur nuhun ka Pak Ustad saha ibu nu paros masihan sodakoh bisi nu teu acan pahalana ku sodakoh mah moal ngurangan harta mana koso malun min sodakotin bal yazdad ku Allah bakal ditambah bal yazdad ditambah deui bal yazdad ditambah deui. Alhamdulillah sediakan infak yang terbaik khusus kanggo Al Hijrah Peduli. Mudah-mudahan jamaah sadaya angkat ti bumi ka dieu sing dihapunten dosa aruih ti dieu urang sing karengi ilmu anu manfaat. Cipeujuh jalan cieurik meuli kupat di abonan pepeujuh pamimarulih ulah ngupat ka awonan hadanallahu wa iyyakum ajmain subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, enggak dipoto Teh Amel. Boleh bentar dulu Ustazah sakedap. Nyungkeun dipoto Ustazah. Mangga. Ya sekedapnya saat acan dikembalikan ke MC panginten Ustazah nyuhungkeun ka Ridwanana sekedap hoyong dipoto sareng anu tadi tos berkomitmen bade bersodakoh Ustazah anu tos